mana ieu semah can datang wae ieu teh ya mur aing teu muruk gitu mur aing teu wiridan mana itu je lunga lengok 5 kana barang biaya dinas anu aya di leungeun jelema itu nah tak ulah diajar dudukunan itu bisa eureun ngaji mah terkecuali ada jadi eureun ngaji mah itu ulah hikmatan ari mata diri eureun muruk mah gitu. Nah hikmah ngadukun ulah dipake usaha itu cenah. Bisi eureun muruk, bisi eureun ngaji. Nah gitu mah bisa ngabagi waktu. Hikmah anu kahiji tanda-tandana ibadahna anu tegenan kana amal sok ngurangan roja dina nalika aya kesalahan. Itu tapi lamun saignya anu ibadahna henteu tegenan kana amal mah erek meunang dorak erek henteu ge atus we roja ka Allah teh nya manteng dina hartos ibadah teh teu cenah eureun. Itu terus we istiqomah. Hikmah nomor kedua iradatu kat tajrida maiqamatillahi iyyaka fil asbab minas syahwatil khatiyah. Iradatuka ari harapan anjeun atajrida kana awungkulkeun ibadah ka Allah aya nafsi kata geus cenderung hate anjeun ayyuhal muridu he eling-eling murid tarekat asodiku anu bener cenah murid tarekatna ila tajridi jenaga kana ngawungkulkeun ibadah we cenah ka Allah anil asbab jauh tina pirang-pirang sabab adohiriat anu bangsa dohir tafsirna aya hurujuka tegese kalor anjeun anha tina asbab dohirah wadau mu'anatiha sareng hanteu cenah nulungan kana itu asbab dohirah maiqamatillahi sarta ngadegkeunna Allah taala iya ka kadat anjeun fil asbabi dina pirang-pirang sabab tur sarta Allah teh cenah teh mere ka anjeun teh pirang-pirang sabab anu dohir teh itu eta minas syahwatil khafiyati itu heula ka itu tina syahwat anu samar itu cenah teh dina harti ketika nya urang sebagai murid thariqah anu mustajaru kana ibadah ka Allah cek paribahasana geus apal aya kana tingkah opat tingkah ketika orang tos salat subuh teh pan tombak kawali kaimah tuluy we wiridan rek melatek panempoe rek Qur'an rek naon tuluy salat isyraq salat duha ya tarap kahiji tarap kadua tuluy cenah amarna balik ka imah tuluy ibadah di imah salat maca Qur'an naon katilu tuluy nya tolab ilmu itu ngerek kitabna tah muruk kitabna bisa jadi ajengan itu tahap kaopat mah sok kakara weh keur usaha nya asal bisa dahar tah ketika nya urang geus bisa tajarrud ibadah ka Allah Subhanahu wa taala bari kaayana Allah geus ngajenengkeun ka anjeun cenah tah istiqomahnya dina ibadah itu tuluy wae make jeung aya harapan urang teh hayang jadi tina muridin teh nya tina mutajaridin tina murid an mutajaridin teh hayang make jeung nyieun sabab dohir hayang usaha hayang kasab hayang ningkat kana muktasibin itu hayang nyieun sabab samu dohir tah eta teh min syahwatil khafiyah tina syahwat tina nafsunya anu samar
Itu nah sama-sama ketika orang geus istiqomah mustajab ibadah kalau subhanahu wa ta'ala tuluy we diajar usaha kasar eta teh bakal ditinggalkeun otomatis. Itu. Jadi turun harkat darajat teh. Itu. Matak meureun ulah hejo panon. Ketika orang geus jadi murid thariqah, geus dikersakeun ku Allah Subhanahu wa taala bisa istiqomah dina ibadah teruskeun we eta. Ari masakeun bisa dahar mah, bisa make mah terkecuali geus teu bisa dahar sama geuning aing teh ibadah teh bisa dahar sama make mah. Nah, bisa nyen ikhtiar tina mutajadidin jadi muktasibin. Itu. Tawa alamatu dalika utawi tetengrek mangkono kertegna anjeun kana tajarud ibadah. Itu bari jana ta Allah ngadegkeun kana nya sabe-sabe anu dohir bisa daharna bisa makena itu meureun nah ayeuna make jeung hayang gitu cenderung karena asbab dohiriyah tegasna hayang usaha hayang kasab eta ayu hayyi aha jenata saking yen tanyawiskeun ieu si murid kana asbab dohirah laka buat anjeun wa antajida jeung cenah nemu anjeun asalamat fi dina agama anjeun inda mu'anatiha dia nalika jana tah nulunganana itu si jana tah asbab dohirah wayan qotnya jeung yen megatkeun isi murid biha kusa asbab dohirah tom akanya kana kasengsrem anjeun amatina perkara biaya dinas kalawan pirang-pirang anu aya dina tangan manusia walayus guluka sareng hanteu ngabengbatkeun teu nungkulkeun ieu maka anjeun amatina perkara antara anjeun eta binema bainema min wado ipil ibadat dohirati dina pirang-pirang warna-warnina ibadah dohir wal ahwalil batinati sareng pirang ahwal anu batin eta minas syahwatil khafiyati tetap dina pirang-pirang sat minas syahwati nufusi dan pirang-pirang syahwat nafsu al tetap anu ngajak-ngajak ilati ilahi kana syahwat nufus al khafiyati anu samar. Tah awas sing kade ketika urang geus tajarud cenah kana ibadah geus genah longsong hate teh ibadah ka Allah teh gitu. Tojo kolebat teh. Pada ningali batur loba duitna, batur maju usahana, make jeung regot we hate teh aing ge rek usaha ieu teh. Itu tawas eta syahwat kopian naon sabung urang geus tajarud kan ibadah. Sok we terjun we usaha, terjun we ngara duit, terjun we ngingu domah. Itu kabaik bat. Itu. Sok we. Itu jadi harkat target murid thariqah teh jadi ngurangan. Itu. Mataknya cenah beurnya Allah ka jelema teh ngabogaan nasib masing-masing keur we nu tukang ibadah-ibadah itu meureun tukang usaha itu kan ketikanya tukang ibadah kasupkeun ibadah ni dah lazimnya teh pribadi itu tah sangkan jadi mutaadi hasil ibadah teh nya sok bagikeun ka batur lamun sek muruk sok muruk itu jadi mutaadi ayeuna tukang kasab itu sina supaya nya manehna tina usaha ai kasapan kasupkeun ibadah mutaadiyah dina harti hasil kasab teh lamun sek nya hayang jadi ibadah mutaadi mah nya kudu disedekahkeun pan kitu turnya amal ibadahna moal kawas anu mutajaridin muktasibin mah kumaha sabisana batur mah salat duha ge 8 rakaat 12 rakaat itu keur muktasibin mah da kusab init natisi ini disebut ini jeput muka soe jepret cukup we ku bacaan keur nalika usaha tasbih tahmid tahlil itu anu paronok ngan engke hasil kasabna nya wayana kudu disedekahkeun sebahagian teh bisa mudah kawas jalema anu tajarud di kana ibadah
tur anu mere ilmu ka batur ngembangkeun ibadahna ka batur sarua we itu di antara geuninganan jelema anu ngarepkeun melaknanu akhirat teh mah terlepas tina genep golongan teh nomor kahiji abidin tukang ibadah ketika nya hasil ibadah teh kumaha nya ya didawahkeun sia nurutan batur itu aya alimin anu berilmu diurukeun ilmuna itu mutalimin nu ngaji ka dieu ngaji hasil ngajina nya didawahkeun mutarifin tukang usaha kasab hasil usaha kasabna dibagikeun sedekahkeun aya walin tukang ngurus negara tukang ngurus namanya kampung jadi RT jadi RW jadi bupati jadi presiden eta bisa jadi ke akhirat di tujuan ke akhirat mah ini jelema kumasangkan sejahtera wasil politik kepemerintahan mah jelema bisa sejahtera kagenepna apa muwahhidin ahli tauhid ngawungkul we ka Allah mah dikir ngapeting terus itu sekali waktu ngajak ka batur dikir kabeh ge sarua we bakal melaknan nur ke akhirat ngan ketika orang geus istiqomah geus tajarrud kana ibadah gitu kade ye bisi aya syahwat khafiyah bisi ngageser tina nya mutajaridin jadi muktasibin ulah geus mutajaridin muktasibin atuh wakanat jeung aya naon sahwa wakanat jeung aya ieu cenata si nupusi khafiyah teh eta sahwatan jadi sahwat li adami wukupika karena cenah hanteu nempo anjeun ala muradi sayyidika kana anu dikarapkeun kudungan anjeun wong papatika jeung cenah kana ngamuatan anjeun murada nafsika kana pakarepan nafsu anjeun oge wa khafiyatan disebutkeun cenah nafsu khafiyah euli ana dohiro dari kana sana dohirna mangkon itu sawa khafiyah eta ana muroda kasanyana tujuan anjeun bitajarudi nya kalawan ngawungkulkeun ibadah teh eta alim kitau megatkeun we ilah taala menuju ka Allah taala wa taqarrubu jeung gawe deus ka Allah itu sebenarnya dalam sebulan ini teh usaha tulus biasa nu isuk sok muruk ngaji kalka ini ka pasir ini ka pasar itu tulus sebenarnya nah ibadahna teh tatu batinu cenata ari batina yesi murid eta anu muradaka sanyana tujuan anjeun eta asahwatu nya eta asuhratu nya kamasur tah kadang-kadang sok cenata supaya anjeun dina segi cenata ibadah mah geus cukup tajarukan ibadah anu sok bari usaha supaya maneh masur jadi cenah meureunna ta ilmu loba ibadah cenata kuat harta benda ge loba jadi sohor nah eta ngajak sohor kitu teh eta teh nya nafsu khafiyah teu katempo bil wilayati kalawan kapangkatan ditaksidaka tuh supaya cenata neja ieu wilayah cenah kanjin anasa ka jelema supaya nya bisa dia ku jelema saya tamanya keur pangkat teh itu boga ilmu kita nah kayak bisa kan diomongin gitu ku jelema-jelema teh bil itiqadi cenah kanekan taqarrub jeung taqarrub ilaika ka anjeun nya atuh patakto teuning tuh maka megatkeun anjeun amatina perkara antari anjeun eta bisa di kalam beneran mah tu anjeun da ari usaha mah kasab atuh jadi hilang meureun anu biasa anjeun isuk meureun tah tos tah duha tona tuluy muruk ari usaha mah meureun tinggalkeun da itu duha henteu meureun muruk henteu da ngagulung itu kasab dagang teh atawa naon we pakot kola maka nyata pantosna dawu sopol arifuna ahli mari kabeh itu bahasana iqbalun nasi ari nyang harupna jelema wah kapungku jelema teh daratang pejabat nu sagarupa itu al-murid ka murid torekat qoblak hamani dina same sempurnana ieu si murid eta samun qatilun racun an matak mateni awas
ketika orang sebagai murid thariqah encan sempurna cenah dina murid thariqahanana pek teh jelema teh sudah datang wah awas eta jelema teh jadi racun dan anu mateni ketika orang biasana sok wiridan oyah kitu teh sok anu pisah torojo semah torojo anu jadi wiridan henteu muruk jadi henteu itu komo torojo dibuka teh amplopna bareureum we jadi budak satri make lah paneri cenah itu aduh waruban qataat tanata bidalika anuribika tuarika nah itu warubaman qataat terkadangan tuh rubali taklil qol taksir kasiron terkadangan loba janata itu begatkeun ieu si janata eta racun nu matanya teh bidalika ku sabab ikbaruna tadi an wado pika jauh tina pirang-pirang itu warna ibadah anjeun biasana wayah kitu teh keur rupa-rupa maca Quran awina sagarupa murukna torojo jelema datang jadi eureun warodika jeung pirang-pirang wiridan anjeun nya akhirna wasita jeung jadi wa anjeun eta tatoliu jadi luak lieu we wayah kitu teh mana ieu semah can datang wae ieu teh ye mur aing teu muruk gitu mur aing teu wiridan mana ieu teh lunga lengok lima kana barang biaya dinas anu aya di leungeun jelema itu nah tak ulah diajar dudukunan itu bisa eureun ngaji mah terkecuali ade jadi eureun ngaji mah itu ulah hikmatan ari mata kiri eureun muruk mah gitu. Nah hikmah ngadukun ulah dipake usaha itu cenah. Bisi eureun muruk, bisi eureun ngaji. Nah gitu mah bisa ngabagi waktu. Wa itu ka asba wal walam bi sawabi barakatil Fatihah. Alhamdulillah.